Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nandeskeun sekolah tatap muka dicindekeun bakal dipitembean dina bulan Juli 2021. Upama sakumna guru geus divaksin COVID-19. Samala dirina muka lorongkang rukun gawe jeung pihak event organizer di Jawa Barat keun ngolahkeun vaksinasi massal kalawan kabutuh minimal 40 gedung sigrong. Patali jeung rarancang Presiden Republik Indonesia Joko Widodo anu bakal mitembean sekolah tatap muka dina bulan Juli 2021, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngebrehkeun eta hal teh dicindekeun bakal karandapan di sakuliah Jawa Barat upama sakumna guru geus divaksin COVID-19 tepi ka 100%. Saya sudah mengarahkan kalau guru-gurunya sudah 100% divaksin ya. Dua tahap itu relatif tahap pertama yang boleh diizinkan ya. Tanpa ada kepastian itu kita nggak punya ukuran, dan kita juga paham tadi kan zona merahnya udah secara kabupaten nggak ada, zona hijaunya makin banyak vaksinasi, jadi nggak ada alasan kita tidak tetap muka, tapi harus ada ukuran memastikan 100% guru-guru pengajar untuk melindungi anak-anak itu aja ukurannya. Jadi poinnya sudah boleh selama ada pembuktian itu. Samalah Ridwan Kamil nandeskeun dina Minggu katilu bulan Maret 2021, pihakna bakal ngamaksimalkeun vaksinasi lansia anu tembong kaleket dumeh kurangna mobilitas sarta komorbid anurea. Minangka tarekah pikeun ngahontal target 150.000 suntikan vaksin sapoe, dirina butuh paling saeutik 40 gedung sigrong. Kukituna Ridwan Kamil muka lolongkrang rukun gawe jeung mangpirang event organizer di sakuliah Jawa Barat keur ngokolakeun vaksinasi massal. Budi Hartati, Bandung TV.